anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi ayatihil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Qad aflahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah. Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun. Allah. Walladhina hum lizakati fa'ilun. Allah. Walladhina hum li furujihim hafidun. Allah. Illa ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Allah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis Abi Hurairah qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam barizan yaumal linnasi fa'atahu rajulun faqala mal iman qala al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa biliqaihi wa birusulihi wa tu'mina bil ba's qala mal islam qala al islamu an ta'budallaha wa la tusyrika bihi wa tuqimas shalah wa tu'addiyaz zakata al-mafrudata wa tasum ramadana al-hadis. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasul azizil karim wa ala dzalika minas syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Dina saah anu mulia ieu urang ngaos tentang keimanan. Dina hadis anu neme diaoskeun tentang iman sareng Islam, padahal judulna teh aya hubungan iman, Islam, ihsan dan hari kiamat. Urang bahas hiji we heula naon cenah ari iman. Iman teh nyaeta percaya di dieu hadis Abi Hurairah. Abi Hurairah qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saha cenah Nabi Abi Hurairah teh nya? Abi Hurairah teh nyaeta Abi teh bapak, Hurairah teh seorang sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama lengkapnya Abu Hurairah Ad-Dawsi. Menurut Hisam Ibnu Al-Kalbi adalah Umam Ibnu Amir Ibnu Zi'as-Sari Ibnu Tariq Ibnu Iyan Ibnu Abi Sa'ad Ibnu Hunaid Ibnu Sa'labah Ibnu Sulaiman Ibnu Pahan Ibnu Gonan Ibnu Das. Pada masa jahiliyah ia bernama Abdus Syams dengan kunyahnya Abu Aswad. Abu teh bapak, Aswad hideung. Jadi hideung katanya. Kemudian Rasulullah SAW memberi nama Abdullah dan kunyahnya Abu Hurairah. Ini berkata atau berkaitan dengan kucing. Sebagaimana diriwayatkan oleh Ibnu Abdul Bir bahwa Abu Hurairah berkata, pada suatu hari aku membawa kucing dalam sesuatu yang tertutup dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melihatku dengan menanyakan apa yang kubawa. Aku pun menjawab, kata Abu Hurairah, kucing. Rasul bertanya, Abu Hurairah, apa yang dibawa? Kucing. Kemudian Nabi SAW memanggilku, ya Abu Hurairah, ibunya bernama Maimunah binti Sahr. Jadi Abdullah Syams Ad-Dini Az-Zahabi Tahzib At-Tazhib TK TP 11X10. Jadi rujuknya kalinya Abu Hurairah menerima hadis dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Bakar Umar Al-Fadl, Abbas Ibnu Abdul Al-Muttalib, Aisyah dan lain-lain. Adapun orang-orang yang menerima riwayat darinya adalah putranya Al-Muharrar
Ibnu Abbas, Ibnu Umar, An-Nasaid, Ibnu Al-Musyayyab, Abu Salamah, Ibnu Abdurrahman, Ibnu Auf. Menurut Al-Bukhari, mereka yang menerima riwayat darinya mencapai 800 orang lebih. Semuanya merupakan ahli ilmu, baik dari kalangan sahabat maupun tabi'in. Jadi Abu Hurairah itu adalah Abu Bapak Hurairah kucing. Jadi ketika baginda Nabi Muhammad SAW, dia itu pencinta kucing. Dia pagi kasih makan. Bahkan dalam satu riwayat Abu Hurairah lagi ngaji, terus di jubahna aya kucing. Saking mau ngaganggu nak eta kucing, ditek-tek eta jubahna. Jadi nelawe Abu Hurairah. Itu. Jadi tadi berbicara tentang iman. Naon cara iman? Urang ciri nawe nya. Nah, dalam Al-Quran dijelaskan tadi di muqaddimah tentang kewajiban sikap dan tingkah laku seorang yang beriman dalam kehidupan sehari-hari. Dalam surah Al-Mu'minun ayat 1 sampai 6, Allah berkata, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun, qad teman aflaha geus bahagia. Saha al-mu'minuna, orang-orang yang beriman. Orang beriman teh anu taat ke Allah, anu taat karena perintah Allah, anu turut tumut karena perintah Allah, ngalaksanakan salat, bayar zakat, sedekah, bertetangga, bersosialisasi, menyayangi istri, anak kepada orang tuanya, orang tua kepada anaknya. Itu orang yang mukmin. Ada orang iman, kalau mukmin orangnya, kalau iman berarti keyakinannya. Alladzina, orang-orang, bisa anas. Kalau anas masih nakirah, masih umum. Alladzina berarti khusus kepada orang-orang yang mukmin tersebut. Orang mukmin itu adalah fi sholatihim, fi dorpiah itu di dalam. Kalau min dari sirtu minal Garut ilal Bandung. Saya berjalan dari Garut ke Bandung. Kalau ila sampai min dari. Kalau fi di dalam. Fi sholatihim. Jadi orang-orang yang beriman fi sholatihim, di dalam sholatnya adalah khasyi'una, orang-orang yang khusyuk. Di dalam sholat itu udah khusyuk. Mana orang yang khusyuk? Ketika usolli fardhu isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati, makmuman kalau jadi makmum, kalau imaman kalau jadi imam, kalau adaan sendiri. Sim kuring mah lamun sendiri oke sok imaman we, ngimaman bisi aya malaikat atau aya jin katanya di imaman kurang. Jadi imaman sih bangsa kumaha ibadah ka jin mah. Sabab jin oge diperintahkan untuk ibadah. Tapi eta jin sok ngangeurekeun ka budak ayat. Nya si ngaranna teh sahanya sok leweh wae budak teh tah tengah peuting jam 1. Lewehna leuwih ti 2 jam tanggas eta teh diheureikeun ku jin. Itu lamun terus anu kaduana jin teh resepna teh dina tangkal nangka. Dina tangkal naon deui anu hararium, terus jin teh resepna teh lamun dihareupeun imah teh loba sampah, loba kurang bersekat. Terus kaduana jin teh sok resep di kamar mandi. Maka ketika masuk kamar mandi bacana Allah ini. Coba Allahumma ini a'udzubika. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi. Allahumma ya Allah, ini sesungguhnya aku a'udzu minta perlindungan, a'udzu minta minal khubusi dari jin laki-laki wal khaba'i dari jin perempuan. Tah sik aya naon tadi juga ngobrol wae tah. Bu. Ieu mah kudu nangtung jiga. Araya? Buaya? Bu aya? Gitu atuh. Buaya, sareng buaya. Jadi jin teh sok cicing teh di mana tadi? Di tukang. Berarti ngobrol. Hiji jin teh sok cicing teh di kamar mandi. Gaduh kamar mandi teh. Bilih teh gaduh di luar. Tah di karesep ku sabu. Jin. Ari jurig mah bujur jabrik, ari jin mah nyata wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Jin oge diperintahkan ibadah ngantos aya jin kafir, jin Islam. Bahkan Rasul baginda Nabi Muhammad SAW pernah ngislamkan jin. Maka di Mekah aya Masjid jin. masjid jin. Jadi bisa teh asup ke alam jin? Bah bisa mah.
Bisi hoyong asup kala anjing di atosan di rumah sembunyi. Jadi bare atanapi hayang ningali jin. Baca surah jin. Pas 40 kali insyaallah ningali jin. Eta inung sukuna eta jin cenanya satangtung Pak. Padahal bisi dek ngiring ningali jin. Akur naon gitu nya. Terus nomor kedua na eta jin resep ka saha? Eta jin nya resep ka awewe anu Anu ngarobrol. bawel. Da eta mati ngeting nepi ka nepi ka balik deui di itu. Ya apa eta nepi ka agak tuh. Apa teh sih? Dina ngobrol ngarumpi apa teh? Eta si Lesti. Ampun, aing mah nya geus dibubatkeun ya dicekek ku bae. Nah, mikiran rumah tangga batur gitu nya. Urang we gitu. Anu kaduana apal teh? Sahajeuna kamar nu salingkuh teh geuningan. Istri eta mempotongan si anak, sahabat. Saha eta? Krisdayanti. Eta mah cenah pagar makan tanah mah eta pagar makan tanah mah eta mah hukum karma. Cenah pagarna kan si anak ditelantarkeun cenah kitu ayeuna mah si anak memenang di bidadari nya pager nya geulis nya eta mah naon cenah dipikir eta teh kadenya aku deh istri sembunyi kayak gitu deh. Kepo gitu nya. Tadi tanya, Ari bojor Rasul baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditikahna perawan saha? Terangan, jelas di mana buka YouTube dibuka tinggalin. Atau nabi nuker viral saha ayeuna teh eta kurang ajar eta nya nu ngabunuh saha cenah? Si Sambo, terus lain si Rambo. Nah, kedua tadi jin teh resepna teh di awewe anu bawel. Eta suamina geus ayeuna tanggal sabaraha ayeuna tanggal hiji mah rada jarang deui. Ke tanggal 15 tinggal 5 Bapak tuh susu di teng-teng geus kosong. Aya kopi geus di teng-teng kosong, buka kulkas kalau kosong daging terus teh aya. Mikir atuh, cik tambah tinggal atuh jual online naon kumaha teh. Bari rada molotot ka suamina teh eta teh istri Dora kaasupan jin aja. Ciri jalma kaasupan jin ka hiji pemarah. Eta mah umumnya dek ka istri dek ka pamagar. Kaduana bawel lamun suamina ge bawel dengan tara bawel suami mah. Gede amak eta asupan jin. Kaduana jalma nu geus asupan jin, jinna jin anu galak. Setan masuk nanti akan adilancet jeung jinna teh. Aya iprit, aya genderuwo, aya butaejo, aya bab jin eta nya. Tah asup ka jelma sok pikaresep ka jalma lamun boboh tara wudu heula. Tara wudu, ambil wudu baru tidur, baca Al-Mul, baca Waqiah, baca Yasin. Eta wajib eta qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas aja, qul huwallahu ahad ayat kursi baru bobo. Bari bayangkan di ujung rambut sampai ke ujung kaki, urang teh berdarah lancar na eta darah, bayangkan bari bobotnya bari terus atuh bar bersih angan piyama angin simut duaan sebenarnya lain ngobrol kan apa teh mah tadi. Kata si Lesti apa teh mah tadi? Eta sinetron ku menangis. Apa sana lagu eta? Apa? Ada taruh seminggu lagi nggak tahu. Eta mah di sebelah ta. Gitu. Dugi kak dek bapak teh langsung ulah ngobrol kayak itu ka dia deui. Tidur lebih awal, bangun lebih pagi jam 1, jam 2 udah bangun mandi. Kalau bisa wudu tadinya abdas bangun jam biasanya kalau tidur jam 8 atau lebih jam 10 bangun atau jam 2 atau jam 3. Lamun tidur jam 1 bangun atau jam 7. Eta sabab lamun 8 jam untuk ibadah, 8 jam untuk ngaji, 8 jam untuk istirahat. Itu pola hidup yang sehat. Sebelum tidur jam 8 ke atas jangan makan nasi, cek dokter ya tadi makan buah, kayak apel, kayak anggur, kayak apa ya buah, katanya buah mangga, tak eta, ameh nyaman karena pencernaan. Itu baru tidur bismika Allahumma ahya wa bismika amut ya Allah, bismika Allah, bismika Allah ya Allah, bismi ya Allah nyebat Allah ka Allah. Abdi hirup jeung maut ka Allah. Sababna eta bobote adalah maut kecil. Ayat tos bobo tegugah deui aya teu bangun pas bangun alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin
hidupku matiku ya wa ilaika wal an-nusur ya Allah serahkan bari maca deui ambil wudu eta teh pegat si setan teh talina teh hiji pas bangun baca doa pegat hiji kan tilu bari teh kedua ambil wudu pegat dua katiluna baca inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab tilu kali baca inna fi khalqis samawati wal ardi teruskan واهتنا بالليل والنهار لآيات لأولي الألباب inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar teruskan Pak لآيات لأولي الألباب apa eta surah Ali Imran pedarian waqtilafil laili wan nahar dan pergantian siang dan malam la ayatil liulil albab itu adalah contoh ayat kauniyah yang tidak tertulis liulil albab bagi orang-orang yang berpikir ya Allah geuningan semalam deui ya Allah insyaallah eta si tali setan teh putus makanya pas begitu bangun urang siap mencari rezeki pagi-pagi Allah malaikat bangun jam 1 jam 2 sok aya kongkorong hayang kongkorong eta teh malaikat turun sok beda jam 1 jam 2 angin lagi sejuk hirup udara kurang biar sehat salat naon eta di dia syukril wudu usul sunatan syukril wudu 2 rakaat itu teh salat tasbih salat hajat salat tahajud 11 rakaat baru meminta ya Allah kuserahkan proposalku ya Allah tahun ieu teh atau bulan ieu teh ada kapesan mobilna harapan sawe ya Allah lamun itu sok kahujanan jam 3 lamun di kota teh ya Allah pasihan abdi atunya 5 miliar ya Allah ulah dikitu kalau ngadoa bisi Allah meser masihan 5 triliun 5 miliar ya Allah keur ayeuna mah itu minta ya Allah mah ngasrahkeun abdi matos damel abdi matos ngadoa abdi tos salat abdi tos nyayangi istri abdi tos nyayangi suami abdi tos menyayangi mertua abdi tos menyayangi orang tua abdi tidak murtad abdi henteu doraka sabab aya murtad teh hiji murtad ucapan kajalmi nyebut gogog abdi teu wantun nyebutkeun gogog jadinya kajalmi tah murtad ucapan kudu syahadat deui secara pribadinya namanya kadua nak nyarios kaeta jalmi eta tapi perintah Allah lamun mah Allah merintahkeun salat 5 waktu ku saya mah dikurangan jadi 4 jadi salat 2 jadi 3 rakaat eta murtad ucapan tapi ka istri si hidung eta murtad teh aja murtad ucapan mana kunaon bunda teh hidung hidung teuing mana ari obong dihina ari peuting aya penyakit nasi bapana jam 2 mah cicing ah sidung kayak gitu teh teu meunang atanapi si istri ka suamina bapak baheula mah yang dulu kekal sekarang mas bongkok gigina baheula mah beres aya di mah taweh wah dulu mah 17 mah nya 17 tahun meni kekal gagah rumpang da ayeuna mah rumpang keanginan langsung salesma saluran yang sedang macet. Nah, bangun urang teh sujud, salat hajat, salat sunat, awabin, salat sujud syukur, salat tobat birrul walidaini, tobat tidur leuy bisa setengah jam atau beres jam 3. Atuh ngadagoan subuh. Ke subuh urang netepan qoblah subuh. Bada berjamaah subuh lagi, geus kitu teh zikir lagi 165 nyampe alhamdulillahilladzi ahyana tadi baca doa deui Allahumma inni amsaitu ya Allahumma inni asbahtu kalau subuh kalau sore Allahumma inni amsaitu Allahumma inni asbahtu ya Allah wilujeng subuh dongkap abdi nyawa abdi tos dugi ka subuh deui ya Allah kuatkeun raga abdi kuatkeun keimanan istri abdi terus putra putri urang sing saleh sing salehah sing palinter sing katalar Al-Qur'an minimal atunya 15 juz urang mah juz 30 ge teu apal-apal sing alfiahna 1000 bait sing katalar sabab eta kunci kosakata urang bisa bahasa Arab bisa madad tafal wal fa'ala yaqulu fa'lan bahwa fa'ilun wa dzaka lam yaqul ma yaqul wal fa'alu maqulun itu kosakata fa'ala bil mad yaqulu bil mad fa'lan masalah bahwa isim fa'il wa dzaka isim salah dan seterusnya. Ada pu'alayun, itu pu'alayun ada mengerjakan sesuatu yang kecil, berarti ditasgirkan, wah loba gitu kan 1000 bait, yaqulu imriti singkat talar minimal itu 10 tahun ke bawah 15 tahun ke bawah, 20 tahun ke bawah sebab kalau udah 10-15 ke atas berarti geus pabelit yang leangan beas para urang teh digenya bubar po
Pokok tak baca, geus kitu proposal dibaca, ciri orang iman tadi hum khosiun khusus salatna Allahu akbar subuh gitu kan. Salat lain cari Pak Allahu akbar. Allahu akbar. Lain kitu Pak, kata mikiran hutan. Teu beunang keur salat salat. Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillah. Jadi imam bismillahirrahmanirrahim. Amin. Itu kan teh. Temenna kudu seger, kudu sabar. Sabab dan termasuk karena iman kepada khairihi wa sarrihi minallahi taala. Qada jeung kawan qadar anu awan, qadar anu urang ku urang ayeuna karandapan nyaeta adalah papaskan pemberian dari Allah Subhanahu wa terima ya Allah. Orang yang baik ketemu dengan orang yang baik, istri yang baik bertemu dengan suami yang baik, suami yang baik ya tidak menjamin pasti menjamin istri yang baik. Baik itu bukan cantik, baik itu bukan ganteng, baik perempuan itu satu. Pertama adalah wanita yang hebat, menjaga harga dirinya, menjaga farjinya, ya, kemaluannya. Untuk siapa? Untuk yang halal suaminya. Mana istri yang baik yang menjaga harta suaminya? Mana suami yang baik adalah yang nafkah mencari nafkah, banting tulang, bekerja keras untuk siapa? Keluarga. Itu adalah rumah tangga langsung berkah. Bukan banyak berkah itu, tapi adalah harta itu, berkah itu adalah cukup beli mobil, cukup beli rumah, cukup beli mainan anak-anak, cukup untuk menyekolahkan, cukup untuk menguliahkan, cukup memberi nyantuni anak ya yatim. Cukup bukan banyak orang yang punya villa, tapi villa di cicingan ku sahaku pembantuna. Banyak mobil, banyak di saha di cicingan anak pembantuna. Itu harta itu bukan banyak tapi berkah. Yang harus bertambah adalah ilmu ayeuna. Cek tadi qad aflahal mu'minun alladzina hum bi sholatihim khashi'un, orang yang khusyuk dalam salatnya, walladzina, dan orang-orang hum itu alladzina anil lagwi mu'ridun, perbuatan dan perkataan yang tiada berguna, menghilangkan lago. Gitu ya? Yo ayo lago henteu lah sabda jorna sholawat. Boleh. Mana nu lago? Tadi goplah, gapleh lago tah. Komo ngadu mah. Judi, gitu kan? Terus masuk murtad, tadi murtad kalakuan, masuk ke tempat maksiat, murtad kalakuan. Murtad kalakuan mana? Masuk ke daerah dugem contohnya, edek maling, edek maksiat, orang lain nama edek maling, tah, eta murtad kalakuan. Katiluna murtad patekadan, nekatkeun bahwa Allah teh 5. Lamun Allah 5, 2 oge geus pasea, sok bade imah. Cek istri orang hoyong ka Garut, urang mah hayang ka Ciwidey ka Cipanas teh. Bakal perebutan akhirnya musyawarah. Manya Allah musyawarah. Lamun Allah 2 berarti eta panon poe cek Allah nu hiji teh ti belah wetan jeung geser-geser teh namanya. Cek Allah nu hiji deui berarti ti belah kulon pasea atau muter moal aya panon po. Logikana berarti kul huwallahu ahad. Ceritakan Muhammad bahwa yang menciptakan langit dan bumi adalah Allah. Teruskan orang yang beriman cirinya. Alladzina walladzina hum lizakati fa'ilun, orang yang membayar zakat dikeluarkan tina 1.025.000 tina gaji. Lamun pare berarti 1 ton keluarkan 1 kintal. Kalau onta berarti berapa? 10 keluarkan 1. Sapi 40 keluarkan 1. Illa tadi walladzina hum lifurujihim hafidun. Wanita laki-laki yang menjaga kemaluannya. Itu setan suka mengganggu tadi satu kemaluan laki-laki, pinginnya berzina, mencobai lubang yang lain. Sok selenting urang teh sorangan istri teh aya ya Allah. Tah eta teh setan gura giru bakal hancurkan karir masa depan dengan saterusna. Bahkan termasuk itu dosa besar. Li purujihim haddi, jaga istri dijaga, suami dijaga, illa kecuali malakat yang memiliki aymanahum fa innahum ghairu malumin. Sesungguhnya mereka dalam hal ini tiada tercela. Etanya budak yang mereka istri kecuali terhadap mereka atau budak kecuali budaknya ada budak pembantu lamun diarama dimerdekakan. Ini udah anak jadi anak saya seperti itu. Diangkat menjadi anak. Nah itu ciri orang yang beriman besok berarti Islam, ihsan dan hari kiamat tilu deui. Lamun aya waktos. Iman berarti tadi tancapkeun wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka. Cirina tadi pas aflahal mu'minun tadi cecapkeun ku urang gitu kan. Jadi geningan urang teh kieu. Belajarlah pokoknya berjamaah we heula. Nya lamun urang memaksakeun we sabisana urang berjamaah salat we heula.
Gitu nya. Belajar tina khusyuk. Khusyuk teh adalah melupakan pekerjaan yang sudah kita kerjakan ketika sholat. Lamun sholat 20 menit berarti 10 menit. Allahu Akbar. Terus bacaanna kudu tiasa. Lamun tiasa berarti nyorobkeun kana tiasa. Terus belajar khusyuk. Set langsung takbir ketika sholat. Aqwalun adalah usul fardhu isya dan diakhiri dengan assalamualaikum assalta itu ulah pohon kananan kecuali orang babacaan yang khusyuk ketemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dicontohkan ku Sayyidina Ali pas ditusuk badana ketika sholat dicabut eta si pedang teu karasaun itu Sayyidina Ali pakat urus urang mah aya pakai masih diajar we wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Anu gaduh cai bukakeun yeuna sabab ieu cai teh nyata makhluk Allah sami. Lamun dibukakeun urang bacakan Fatihah masuk ke dalam Fatihahnya sebab di dalam jamaah itu pasti ayat doa anu dijabah. Ingat wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un